Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus sholihah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka minad dhulumati ilan nur wa dzakkirhum bi ayyamillah inna fi dzalika laayatil likulli sabarin syakur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masalu ma ba'asani Allahu minal huda wal ilmi kamasalil goizil kasir. Bapak Ibu, para hadirin hadirat jamaah sekalian di cabang Persis Bojong Loa Kaler yang saya hormati, saya muliakan. Wabil khusus Ketua Pimpinan Cabang Al-Ustaz Haji Andri yang baru pulang dari umroh saja, Al-Ustaz Wahyu AS, dan juga semua para asatizah, para pemuda-pemudi. Syukur alhamdulillah di siang hari ini yang biasanya waktu koilulah, waktu tidur siang, apalagi hari Ahad yang merupakan hari libur nasional, walaupun bagi kita mah hari pertama kerja kan, hari Ahad. Tadi pagi saya juga berbahagia membuka acara PP Pemuda dan Pemudi Persis menyelenggarakan talkshow dan seminar tentang mengangkat isu lingkungan sebagai arus utama dakwah. Nah, jadi di kader-kader pemuda Persis, pemudi Persis, berbicara dakwah tidak lagi hanya berbicara ubudiyah mahdoh yang memang itu penting, tapi sekarang juga sudah bicara tentang bagaimana merawat dan menjaga kelestarian lingkungan hidup. Nah, itu juga bagian daripada dakwah kita, dan itu sejalan dengan isu besar dari muktamar kita, transformasi. Nah, jadi bagaimana menerapkan, merealisasikan gagasan-gagasan Al-Quran dan hadis ke dalam praktek kehidupan kita bersama, termasuk praktek menjaga lingkungan hidup supaya tetap lestari, tetap sehat, tetap baik, sebagaimana kita menjaga kesehatan akidah dan ibadah sebagai ajaran Islam. Karena Al-Quran, Bapak Ibu sekalian, memang menggambarkan antara agama dengan air dan antara agama dengan api. Nah, jadi sering dina Quran teh upami Allah ngaupamakeun, ngaibaratkeun agama sareng cai, agama sareng seuneu, sareng api, sedangkan hati diibaratkeunna sareng taneuh. Upamina dina tadi diaoskeun dina hadis Rasulullah ya, riwayat Imam Muslim, dawuh Rasulullah, masalu ma ba'asani Allahu minal huda wal ilmi kamasalil goisil kasir. Perumpamaan aku diutus oleh Allah membawa agama dan ilmu dan hidayah Islam, kamasalil goisil kasir, eta teh ibarat hujan lebat anu turun ka bumi, dawuh Rasulullah. Asobat ardon, hujan lebat teh nimpa kana bumi, nimpa kana taneuh. Paminha, nah taneuh teh engke kabagi 3 golongan. Aya taneuh anu sifatnya naqiyatun, nah taneuh anu sifatna subur makmur. Aya taneuh anu bersifat ajadiba, keras, anu bersifat
tandus. Aya nu sebat kianun, anu katilu mah kian, licin. Jadi dohan Rasulullah, perumpamaan kami diutus ku Allah nyandak hidayah, nyandak agama, sebagaimana firman Allah, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Dialah Allah yang mengutuskan rasulnya dengan membawa huda, petunjuk, wa dinil haq, sareng agama nu hak. Maka dawuhan Rasulullah, masalu maba'asyani Allah minal huda wal ilmi kama salil goisir sari kasir, sepertos hujan anu lebat, hujan ageng ti langit. Asobat ardon, tah hujan teh engke menimpa tanah. Hujan ngaibaratkeun, ngagambarkeun sebagai sumber turunat cai ti langit. Eta teh hartosna agama teh sumberna wahyu gitu. Jadi agama teh diibaratkeun sapertos cai. Naon sababna agama sapertos cai? Kahiji sama-sama turun ti langit. Hujan turunna ti langit. Agama oge lungsurna ti langit ti Allah Subhanahu wa taala. Cuma ari hujan mah bentuknya cai, ari agama mah bentukna wahyu. Gitu. Ari cai turun ti langit pasti sadayana bersih. Daya cai nu turun ti langit kotor. Terus teh. Jadi tidak ada air yang turun di langit itu kotor. Wa anzalna minas samai ma'an tahura. Kami turunkan dari langit itu air yang bersih. Jadi sadaya cai nu lungsur ti langit teh tahur, daya nu kotor. Sabab naon? Sabab cai nu turunkeun ti langit teh betul-betul cai anu murni, teu acan campur sareng rupi-rupi. Tapi cai teh janten kotor, ibu bapak sadayana, upami tos nimpa ka taneuh. Nah, nu kotorna teh sanes caina, tapi taneuhna tos seueur polusi, sampah, teras virus, kuman, sareng rupi-rupi kotoran nu dipikeun ku jalmi. Tare agama ge sami, nalika agama turun ti Allah berupa wahyu Al-Qur'an, sunnah Nabi bersih, teu acan campur sareng syirik, bid'ah, khurafat, tahayul, teu acan aya. Bersih. Tapi nalika tos nimpa ka manusia, nah tergantung manusia nu nampina. Maka asobat ardon, aya nu nimpa kana taneuh teh aya anu nakiyatun nu subur, maka ciri tanah nu subur tuh qabilatil ma'a pa'an batatil kala awal usbal kasir. Begitu ditimpa air hujan, tanah nu subur mah langsung menerima amsakatil ma'a, menyerap tuh, diserap cai teh. Pa'an batatil kala awal usbal kasir. Terus numbuhkeun berbagai macam pepohonan, berbuahlah, rindanglah. Itu gambaran kolbu anu subur. Itulah kolbul mukmin. Kolbunya jalmi mukmin, kolbu subur. Kumargi eta Al-Qur'an sering menggambarkan wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha. Jeung di antara tanda kakawasan kami ka manusia, kami nunjukkeun taneuh anu garing, kering kerontang, begitu turun hujan jadi subur. Tah kolbu manusia anu subur sanaos tadina jahiliyah, tadina bodoh, tadina ingkar, begitu disiram dengan wahyu agama langsung cepat menerimanya. Itu kolbun saya. Jadilah dia kolbul mukmin. Kolbun itu kolbun subur. Amsakatil ma'a pa'an batatil kala wal usbal kasir. Maka menyerap wahyu jadi akidah, jadi ilmu, jadi amal yang banyak. Itulah pepohonan dan bebuahan, digambarkan seperti pepohonan yang melimpah buahnya. Nah, ini perumpamaan agama seperti perumpamaan cai. Naon margina agama dibatkeun cai sabab sama-sama ti langit. Yang kedua, asal agama itu bersih. Asal cai ge bersih, teu aya cai nu turun kotor. Nu kotor tuh sabab pasti tos bercampur sareng rupi-rupi polusi di tanah. Cobi bapak sadayana nalika cai turun di gunung, ditampi ku
pepohonan diserap ku akar netes menjadi air yang bening ngalir seperti cinyusu, subhanallah bersih. Tapi beki kahilir beki ageng cai teh beki kiruh dugi ka kota teus teu aya anu herang cai. Tak agama ge kitu nalika lungsur di masa Rasul mah suci bersih. Tapi ketika sudah tebih dari masa Rasul melewati banyak kaum, banyak bangsa, maka bercampur dengan macam-macam kotoran. Timbullah sebut dengan kesyirikan, khurafat, tahayul, bid'ah. Maka para ulama untuk membersihkan lagi agama, timbullah gerakan pemurnian. Gerakan pemurnian. Gerakan tajdid. Sapertos urang hoyong ngaleueut cai nu bersih ti susukan ti walungan tiasa teu langsung ngaleueut. Teu tiasa. Kedah dikumaha heula? Disaring heula tuh. Kedah disaring heula. Diseleksi heula mawi ayeuna mah aya alat pendaur ulang air supaya bersih deui. Tah agama ge didaur ulang deui dibersihkeun lagi mawi diseleksi ku para ulama. Hadis nu sahih dipisahkeun ti nu dhaif. Tinu palsu, itu proses pemurnian lagi agama seperti proses pemurnian lagi air. Sabab Allah ngagambarkeun agama seperti cai. Tuh. Anu kadua, naon margina agama disamikeun sareng cai sabab ari cai teh sumber kahirupan jasmani manusia. Teu aya makhluk anu tiasa hidup secara fisik Bapak Ibu sadaya tanpa air. Wa khalaqa minal ma'i kulla syai'in hayyin. Dalam surah Yasin Allah firmankan, dan dialah Allah menciptakan dari air segala makhluk hidup. Patarosanana ari malaikat makhluk hidup sanes. Makhluk hidup tina cai sanes. Tapi dawuhan Al-Qur'an wa khalaqa kulla syai'in hayyin. Kami nyiptakeun sagala makhluk nu hidup tina cai. Buktina malaikat sanes tina cai. Jin makhluk hidup sanes. Makhluk hidup. Tapi tina cai sanes. Sanes. Wa khalaqal janna mim marijin min nar. Allah ciptakeun jin dari bara api yang menyala. Wa khalaqal malaikat minan nur. Allah ciptakan malaikat tina nur dawuh tina cahayanya. Jadi antara jin sareng malaikat itu beda salit. Ari jin mah tina nar, ari malaikat mah tina nur. Beda domah. Terus teu? Eta teh beda harokat wae Bapak Ibu jadi beda hasilnya. Ari nar mah jadi jin, ari nur mah jadi malaikat gitu. Padahal moal aya nur pamit aya nar. Cahaya teh aya lantaran seuneu. Lantaran api. Tah ari malaikat mah tina seuneuna, ari jin mah tina seuneuna, ari malaikat mah tina cahayana. Tapi dawuhan Allah wa khalaqa kulla syai'in hayyin minal ma'i kulla syai'in hayyin. Allah ciptakan segala. Maka timbullah nanti para ulama merumuskan apakah setiap kula itu artinya segalana atau ada yang dikecualikan. Ada kulu bimana ba'du. Nah, itulah kenapa terjadi perdebatan. Ada kulu bid'atin teh segala bid'ah. Nah, gitu kan. Gitu. Aya bukan gitu, mawi aya nafsirkeun. Aya bid'ah kinu teu dolalah. Seperti Allah ciptakeun segala makhluk tina cai, buktina aya nu lain tina cai oge. Gitu. Oh, berarti kulu dirinya mah maknanya sebahagian. Aya mah pembahasan fikih. Tapi maksudna di dieu mah naon? Maksudna yen makhluk moal tiasa hirup tanpa ada air. Berarti makhluk di dieu mah makhluk jasmania. Tuh, pepohonan, binatang, manusia, moal aya. Sakit sapertos kitu deui moal tiasa hidup ruh manusia tanpa agama tuh. Jadi upami makhluk hirup jasmaninya moal bertahan lamun taya cai. Begitu pula ruhani manusia moal tiasa bertahan upami teu aya agama. Mawi jasad butuh ruh, ruh butuh ruh deui. Kumagi eta Al-Qur'an sebut ruh. Wa auhayna ilaika ruhan min amrina. Kami teh wahyukeun ka anjeun Muhammad ruh tina roh kami. Jadi Al-Qur'an teh rohna naon? Rohna roh manusia. Manusia hirup butuh roh, tapi roh butuh hirup deui ku rohna deui. Naon eta? Wahyu.
kumargi eta malaikat Jibril disebut Rohul Kudus, ruh nu paling suci, nu ngahirupkeun ruh sadaya makhluk manusia ku ayana wahyu Al-Qur'anul Karim dan seterusna. Nah, jadi ieu margina antara agama sareng cai ku Al-Qur'an diibaratkeun sami sumber kahirupan. Anu katilu para wargi sadayana, ari sifat cai mah di mana-mana itu pasti mengalir dari dataran tinggi ke dataran rendah. Aya teu cai jalannya ngarayap ka luhur gitu. Moal aya cai pasti ngalir. Nah, cai mah teh anu ngarayap ka luhur pasti merembes ke bawah. Jadi makin rendah itu makin akan terus dikejar oleh air. Nah, agama tehnya akan selalu berkumpul dan tergenang di hati orang-orang yang rendah hati. Maka semakin rendah hati seseorang beragama, semakin besar kemungkinan akan menampung air. Kumargi eta dina surah Ar-Ra'd ayat ke-16 kan digambarkan ku Allah. Wa anzala minas sama'i ma'an fasalat audiyatun biqadariha fahtamala sailu zabadan robiya. Wa mimma yuqiduna minan nari tattakhiduna hilyatan zabadun misluha. Jadi dawuhan Allah, kami turunkan ti langit teh air hujan teh ti gunung ngalir ka lembah teras neangan paling rendah. Maka di mana ada lembah air teh bakal berkumpul di sana. Masih anu lebih rendah lagi bakal terus. Janten agama tuh akan berkumpul di kolbu orang-orang yang bersih, di kolbu orang-orang yang rendah hati. Sabab ari agama teh sumberna wahyu, teras intinya adalah ilmu. Dan ilmu tidak akan masuk kepada orang-orang yang tinggi hati, sombong, takabur. Kumargi eta panyawat anu paling menghalangi manusia mendapat ilmu adalah ketakaburan, kesombongan. Kumargi eta Imam Bukhari ngadamel bab la yatlubul ilma mustakbirun wala mustahyin gitu. Dina bab ilmu moal aya nu neangan ilmu jalma nu takabur jeung moal aya nu neangan ilmu jalma anu pemalu, anu eraan gitu. Nu takabur moal neangan ilmu sabab sombong ngarasa pinter. Kumargi eta panyawat nu ngahalangan masukna ilmu adalah kesombongan, ketakaburan. Al-kibru batorul haq wa gomtun nas. Takabur teh menolak kebenaran dan menganggap rendah manusia. Itu sifat takabur nu sararesna. Jadi laisal kibru, bukanlah takabur itu menyukai pakaian yang bersih dawuh Rasulullah, menyukai kendaraan yang bagus, menyukai makanan yang enak, yang lezat, memiliki tempat tinggal yang bagus, bukan. Tapi ketakaburan sebenarnya adalah menganggap rendah manusia yang lain dan menolak kebenaran. Sabab wa maytos menganggap rendah yang lain, menolak kebenaran, tertutuplah kesiapan dia untuk menerima ilmu. Sebab menerima ilmu teh melalui dua proses, proses mendengarkan dan proses belajar langsung. Upami tos takabur bujeng-bujeng ta'alum ngupingkeun ge moal kersaeun. Nah gitu. Kumargi eta nasib manusia ditentukan oleh pendengarannya dulu sebelum yang lain-lain. Jadi nasib manusia teh ditangtoskeun naon? Pangupingnya. Dawuhan Allah, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Lamun mah baheula kami di dunia daek ngadengekeun, daek mikir, jadi ngadengekeun heula baru mikir. Lamun mah baheula ke di dunia sok daek ngadengekeun jeung daek mikir, mungkin kaula moal jadi penghuni neraka sair. Jadi jalmi jadi neraka sair teh lantaran teu daek ngadengekeun, komo mikir mah. Sabab rek di pikiran kumaha didengekeun gen teu. Kusabab eta para ulama Islam mengatakan ciri jalma pi benereun masuk ngadengekeun gitu. Maka anak nu ciri bakal pinter, bakal soleh ngaregepkeun. Itu tuh bahasa kolot, bahasa sepuh. Ciri teu pinakaleun teh tersep ngaregepkeun gitu.
Dina Al-Quran Allah firmankan, walau alimallahu fihim khairon la asma'ahum. Kalaulah Allah mengetahui seseorang ada kebaikan, akan dijadikan orang itu suka mendengarkan. Walau alimallahu fihim khairon la asma'ahum. Ciri orang akan baik itu suka mendengarkan. Dawuh Rasulullah, ma yuridillahu bihi khairon yufaqihu fiddin. Saha jalma nu rek dikehendaki ku Allah kebaikan bakal dipakihkan dina agama, dipahamkeun. Kapan orang mau paham? Ketika dia mau mendengar. Jadi nggak bakal ada orang paham tanpa mendengar. Sabab pintu ilmu anu paling pertama dari manusia adalah pendengaran. Terus deh. Coba Bapak Ibu sadayana. Upami jalmi teu ningali masih tiasa belajar teu? Tiasa. Lamun jalmi teu ningalinya tunanetra masih tiasa belajar teu? Tiasa. Tapi lamun jalmi ningali tapi teu nguping tiasa belajar teu? Moal tiasa. Murang kali lamun lahir tunanetra tapi nguping masih tiasa nyarios. Tapi upami lahir tunarungu pasti moal tiasa nyarios. Hanos ningali. Naon sababna? Sabab dia tidak pernah mendengar apa-apa. Sabab ilmu pertama manusia masuk teh pendengaran. Eta margina di Al-Qur'an upami nyebatkeun alat ilmu, kan alat ilmunya naon namina teh? Panca indera teh alat ilmu. Jangan moal tiasa dapat ilmu masuk ke akal ka mana lamun daya alatnya. Panca indera 5 indera. Untuk mengetahui rasa, nah Allah paparin lidah. Untuk mengetahui bunyi, Allah paparin panguping, alatnya cepil kan gitu. Untuk mengetahui wewangian, bebauan, Allah ciptakan hidung, penciuman. Untuk mengetahui rasa panas dingin, maka Allah berikan kulit indera peraba. Untuk mengetahui warna, Allah berikan mata. Tah nupang utama disebut dalam Al-Qur'an kahiji teh panguping heula. Huwallazi amsa'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal afidah, berurutan. Dialah Allah yang menjadikan kamu, menumbuhkan kamu, ansha'akum, menumbuhkan. Wa ja'ala lakumus sam'a, lalu Allah jadikan pendengaran heula tuh, panguping heula. Nambe wal absar, paningal. Nambe afidah, akal pikiran tuh. Jadi bertahap. Kenapa pendengaran dulu? Sebab pendengaran itu adalah pintu pertama orang mau belajar. Maka kalau pintu pertama sudah tertutup, semua pintu tertutup yang lain. Makanya as-sam'u wa ja'ala lakum sam'. Di antawis mujizat Al-Qur'an nyebatkeun as-sam'u selalu mufrad. Teu aya jama, sok pilan Qur'an aya jamana teu sam'u. Asma gitu kan. Pendengaran itu satu. Tapi kalau absor terkadang mufrad, terkadang jama. Basor, absor. Afidah, fuad tuh. Ada jamanya, ada mufradnya. Tapi kalau as-sam'u selalu tunggal. Itu di antawis kekhususan Al-Qur'an. Upami nyebat pendengaran satu, walaupun telinganya aya 2. Tapi lamun nyebut mana terkadang jama, walaupun hiji mana urang. Terus teh. Nah, aya teh nu anu 2 manahna aya teh. Aya teh nu jantungnya 2 hatena aya teh Bu. Teu aya, tapi na Qur'an disebut jama. Tuh. Tapi kalau panguping 2 sering satu, as-sam'u. Kalau paningal terkadang basor, terkadang absor. Eta teh ngagambarkeun ada isyarat-isyarat ilmu dina Al-Qur'an. Naon margina upami as-sam'u tu hiji? Sabab ari pendengaran mah hiji objekna teh. Hiji alatna teh. Naon nu tiasa di kuping? Naon di kuping? Nu tiasa di kuping naon? Sora, bunyi, hiji we, bunyi hungkul. Ngan bunyi teh anu teratur gitu. Upami bunyi teratur, alat musik ya jadi musik. Lamun bunyi teratur suanten manusia ya jadi bicara tuh. Upami nu teratur kaleng ditendang ngagolombrang itu tidak teratur. Jadi objeknya telinga mah satu, pendengaran itu satu, yaitu suara. Di mana ada suara itulah
bisa berfungsi telinga. Tetiasa telinga digunakan, coba ya bau naonnya gitu, karena panguping. Ku panguping mah tiasaeun gitu. Hanya di kuping eta suara naon gitu. Jadi sumber ilmu teh tina panguping heula. Wajana musam'a. Kumargi eta nalika bayi lahir nu pertama berfungsi panguping. Sok taruskeun ke para ahli Bapak Ibu. Naon nu pertama kali berfungsi ti bayi nalika lahir itu panguping. Sanes soca, sanes pangambung, komo akal mah atau mati pengker. Panguping heula. Matak timbulah pikih batur mah nu lahir teh di azanan. Supados nu pangheulana ka kuping teh suara Allahu Akbar. Ditambah we ada hadis nih, hadis dhaif kan, jadi kuat pendapatna teh. Padahal Rasulullah mah hanya diawali ngadoakeun. Secara ilmu memang panguping heula. Begitu pula nu terakhir berfungsi ti jalmi satu acan maot salami pangupingnya normal gitunya. Kajawi kami mengalami panyawat gitu di tengah jalan. Salami jalmi normal, panca indra nu terakhir berfungsi eta panguping. Kumargi eta sanaos tos sakaratul maut ditalkinan. Ulah disuruh ngaos, sok patang ngaos Quran dong. Nu tos sakarat suruh ngaos Quran. Ka istrina we tos terkenal, tos terkenaleun, ka putra tos terkenaleun. Tapi lamun di harewosan mah masih tiasa tuh. Jadi alat nu pertama berfungsi lahir as-sam'u, pendengaran. Alat nu terakhir berfungsi pendengaran tuh. Bahkan tos maot pun masih nguping tuh. Tos maot masih nguping, ngan teu tiasa ngajawab. Lamun ngajawab tiasa ngalumpat. Naon dalilna nu maot tos masih nguping cobi? Dina hadis naon? Dawuh Rasulullah, idza wudi'al mayyitu fi qabrihi, lamun mayit tos disimpenna kuburna, yasma'u qur'ani ali, ngupingkeun derap sendal jalmi anu ninggalkeun kuburan coba itu. Kakupingkeun itu. Jadi masih berfungsi pendengaran. Itu ajaibnya pendengaran. Wa ja'alakumus sam'a. Mawi tidak ada nikmat terbesar setelah kehidupan dalam panca indera bagi manusia itu pendengaran. Banyak orang yang buta, tidak melihat sejak lahir, tapi jadi orang pintar, orang cerdas karena pandai mendengar. Bin Baz, Abdullah bin Baz, mufti Saudi Arabia yang terkenal hafal Quran, hafal ribuan hadis, hafal ribuan kitab. Itu nggak melihat sejak bayi, belajarnya dibacakan unggul. Nah ini keajaiban pendengaran. Maka nasib manusia itu di pendengaran. Walau alimallahu fihi muharon la asma'hum wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis. Kumargi eta para ahli psikologi pendidikan mah gampang nganilai murang kali teh. Sok ngadengekeun tara gitu. Lamun tos ngupingkeun aya alamat pipakikeun. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sahanu ku Allah kehendaki bakal mendapat kebaikan akan dipakihkan dalam agama. Apa ciri dipakihkan kata para ulama? Senang mendengarkan. Kalau dinasihati itu antusias. Kalau belajar itu antusias mendengar. Itu tetos alamat pisoleheun gitu, alamat pisoleheun, alamat pibageureun. Jadi ku saliwat oge ustad mah tos apaleun. Oh ini anak tuh potensial. Ini murang kali teh pisoleheun, picerdaseun. Dina belajar, jadi tuh kudu belajar ilmu psikologi perkembangan anak, psikologi pendidikan anak bertahun-tahun. Hiji we cek Quran, sok ngadengekeun tara gitu. Resep ngadengekeun. Lamun tos suka ngupingkeun. Nah, jadi kuncinya as-sam'u. Baru setelah itu al-absor, penglihatan. Naon margina kalau absor terkadang hiji, terkadang jama. Nah, sabab arif absor mah bab sadaya, objeknya ada sabaraha hiji. Paningal pamina. Kunaon margina orang tiasa ningal. Nah, kenapa orang kita bisa melihat? Kahiji karena ada cahaya. Leres teu? Nah, jadi upami aya cahaya gelap moal tiasa berfungsi paningal urang. Jadi paningal mah peryogi aya media nu sanes nyaeta panuntun, cahaya panon poe, penuntun.
sanos socanya normal poek moal tiasa berfungsi. Ari panguping mah rek poek rek caang tetapi berlaku leus teu. Moal kieu ka kuping teu henteu poek di dieu mah. Kan moal soal caangkeun heula ngalah ka kuping. Moal kan? Teu aya urusan sareng poek sareng caang panguping mah. Mawi sungkuring kepungkur bab sadana di nuju di benda selami 4 tahun gaduh rerencangan sekelas opatan tunanitra. Nah, jadi ternyata hikmahna ayeuna kesimkuring. Jadi tiap dinten macakeun pelajaran. Dikarupingkeun teh opatan gitu kan itu. Jadi pelajaran teh diawaskeun karupingkeun, dicatet teh ngangge huruf braille gitu ya. Kapungkur di Umi Maktum rerencangan itu. Aya orang Sulawesi, aya orang Sukabumi, orang Depok, gitu, orang Tanjung Priuk. Alhamdulillah sekarang hampir sadayana tos jaranten ustad, janten guru, dan subhanallah. Ada dosen malah. Belajarnya luar biasa. Nah, kelebihan mereka apa? Mun diajar teh teu naroskeun ieu teh caang atau poek. Jadi batur tos taridur belajar aja nah makan gitu. Macana tarang ngangge lampu gitu. Tapi upami keluar tengah wengi nyandak baterai. Nari ka ditaros naon keluar mau baterai bisi ditabrak batur. Jadi upami keluar wengi-wengi ka jamban gitu nya nyandak baterai. Ditaros teh nah nyandak baterai keur naon? Bisi katabrak ku batur. Jadi cangan. Subhanallah itu Bu, belajarnya itu. Jadi batur mataridur atas poek lampuna jam 10 teh ayeuna mah ngapalkeun kan itu da huruf braille teh ya sareng nyetel kaset itu rekaman. Upami paningal peryogi cahaya teu aya cahaya teu tiasa. Yang anu kadua mata itu ada objek warna tuh kan warna we sabaraha rupi teras bentuk aya segi opat aya bulat segitiga tuh. Itu makanya paningal mah terkadang jamak, terkadang mufrad, terkadang tunggal. Kumargi eta dina paningal terkadang aya istilah beda paningal, beda pandangan. Teu aya beda pendengaran. Saya dengan si Anu beda pendengaran terus. Yang ada beda pendapat saya dengan si Anu, beda pemahaman tuh. Ngalaya beda pendengaran malah ya. Kajabi anu teu nguping jeung nguping. Itu mata objekna seueur. Komo deui upami tos lebet kana al-afidah, kana akal, kana qalbu. Beuki seueur perbedaanna teh. Sabab kemampuan akal mah tidak terbatas. Mawi kemungkinan berbeda pendapat, kemungkinan berbeda pemahaman, kemungkinan berbeda orientasi teh seueur pisan bahkan karakter ge beda-beda. Tuh. Maka kolbu saja ada kolbul mukmin, kolbul munafik, kolbul kafir. Ada kolbul hayy, ada kolbul marid, ada kolbul mayit. Ada kolbu anu hidup, nah kolbun salim namina, aya kolbu anu sakim, sakit, marid, aya anu kolbun mayitun. Kolbu anu terus dikunci mati ini subhanallah. Nah maka agama tuh seperti cai, nah seperti cai turun di langit, turun ke bumi, tergantung jenis tanahna. Kumaha tanah nu nampina subur, atawa tandus, atawa tanah yang licin. Upami turunna hujan teh ka tanah nu subur, maka akan ditampi ilmu agama teh jadi akidah, jadi amal soleh, jadi kebaikan hidup. Tapi upami nimpa anak tanah anu kering, tanah munafik, tanah kufur, maka bujeng-bujeng menumbuhkan pepohonan ditampi gitu. Bahkan diserapkeun teu, tapi langsung terbuang seperti hujan di padang pasir. Kalau bahasa orang mah seperti cai dina daun talus, seperti air di daun talas. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Itu masih mendingan. Ini mah masuk telinga kanan, keluar kanan lagi. Ketok. Kalau masuk kanan, keluar kiri masih lewat punya, masih lewat. Ieu mah aya masuk kanan, keluar kanan deui wae. Saking mentok. Eta mah disebutna Al-Qur'an.
khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatu walahum adzabun alim. Jadi tos dipatri, tos ditutup tos tetiasa untuk masuk eta. Khatamallahu ala qulubihim dina hati mereka. Nah, para Bapak Ibu wadisadayana, kumargi eta para nabi, para rasul diutus ku Allah Subhanahu wa taala membawa misi agama nu mulia nu agung eta teh sangat ditentukan tentang kesuburan tanahnya. Hartosna kesuburan kolbu umatnya. Kumargi eta dina sejarah dakwah para nabi, aya para nabi nu diutus ka hiji kaum tanahna gersang, kolbu umatna keras teu tiasa nampi. Sehingga sepanjang hidupnya ratusan tahun hanya diikuti 1-2 orang, saking tandusnya itu tanah, kerasnya itu hati manusia. Tapi ada Allah berikan tanah yang sangat subur. Begitu diutus para nabi, para rasul, disambut dengan gembira, cepat pertumbuhan agamanya. Nah, konon Bapak Ibu sadayana, bangsa Indonesia khususnya Asia Tenggara pada umumnya itu bangsa yang subur hatinya dengan agama. Makanya sebenarnya bangsa religius. Makanya pantas teu diutus rasul khusus ge. Orang Indonesia mah teu kudu gitu. Rasul tibatur geus ditampi. Sok di urang mah bojeng-bojeng agama nu bener nu teu bener ge loba pengikutna. Saking subur nah, subur teuing. Naon wae ditampi. Ada orang Arab mah rasul ti manehna ge diingkari, komo mun rasulnya orang Bandung. Mau diterima ke orang Arab mah. Orang Bandung mah boro-boro orang Bandung, orang Arab ge diterima rasulna di urang mah. Saking suburna. Jadi di antawis bangsa anu diharapkan kesuburan beragama tuh bangsa Asia Tenggara. Karena terkenal masyarakat yang sangat religius, deket karena agama tuh. Kumargi eta di satu sisi peluang kangge dakwah tuh gampang, dakwah di urang asal tiasa menyajikeunna banyak pengikut. Asal tiasa menyajikan pengikut. Tapi bahayana naon? Naon we agama asal didagangkeun laku di urang gitu. Itu bahayanya. Tantanganana ta margi kumargi eta tanggal 8 urang sadayana kumaha semangat beragama ieu teh terpelihara dengan baik sekaligus membawa misi agamanya yang baik, yang benar. Nah, berkenaan dengan eta Bapak Ibu sadayana, Allah Subhanahu wa taala ngutus para rasul, para nabi teh kalayan misi nu jelas, misi nu tegas. Tadi diaoskeun di muqaddimah ya surah Ibrahim ayat kelima. Allah firmankan walaqad arsalna Musa biayatina, dan sungguh kami telah mengutus Musa membawa ayat-ayat kami. Dia menggunakan kalimatnya dua taukid. Nah, ini kalau bahasa santri hartosnya ini kalam khobari ingkari. Jadi takut ada yang tidak percaya. Sungguh kami telah mengutus Musa. Itu firman Allah. Kenapa pakai kalimat sungguh? Bisa itu percaya gitu. Bisa itu percaya, geus di stop heula gitu. Saestuna kami bener-bener gitu kalau bahasa urang mah. Geus ngutus Nabi Musa bi ayatina kalawan mawa ayat-ayat kami. Jadi itu ayat Nabi sareng Rasul nu diutus angin nyandak ayat, nyandak tanda. Nah, jadi kalau para ulama, para ustadz, para kiai sebagai pengganti para nabi narika ngadawahi umatnya naon tandana, naon ayatna. Tetiasa bolos strong teu nyandak ayat. Nah, ayat teh hujah kangge para nabi ya. Ke kangge para asatid, para ulama, dalil. Tetiasa sabalang bentrong ngajarkeun nu teu aya dalil. Tapi upami Allah ngutus para nabi, khususnya di ayatnya Nabi Musa sebagai contoh, kami ngutus Musa bi ayatina kalawan mawa ayat kami. Misinya jelas, tugasnya jelas dosennya, yaitu an akhriz qaumaka minad dulumati ila nur. Kaluarkeun kaum aranjeun, kaum anjeun tina tempat nu poek kana tempat nu caang, tina ajaran nu gelap kana ajaran
terang. Kahiji nabi dan rasul selalu dibekali 2 ayat oleh Allah. Jadi teu aya nabi dan rasul angin nyandak 2 ayat ya Allah. Nyaeta ayat nu dipertontonkan sareng ayat tuntunan. Ayat tontonan mah mukjizatnya, ayat tuntunan mah ajaran. Maka para ustadz, para kiai kalau dakwah harus menunjukkan 2 ayat. Naon dipertontonkan ke umat. Lamun teu tiasa ditonton ke umat, manya ustadz kieu teu percaya gitu kan. Ditunjukkan, harus diperlihatkan. Ayat tontonan. Kalau para nabi mah ayat tontonan mukjizat. Mawi teu aya nabi angin pasti mukjizat. Ari mukjizat teh ayat nu ditontonkeun, nu tiasa ditingali. Ieu teu tingali. Lamun teu percaya kaula rasul, kaula dibakar dawuh Nabi Ibrahim tidak apa-apa. Nabi Musa ku tongkatnya ngebelah lautan, memakan ular-ular ahli sihir, itu ku tongkatna Nabi Musa itu. Nabi Isa ku mukjizat Allah nu teu damang naon wae diusap damang. Bahkan jalma nu maot wae diusap hidup deui. Bahkan anjeunna ngadamel naon? Manuk tina taneuh ditiup jadi manuk beneran. Itu mukjizat yang besar, namina ayat-ayat tontonan. Tapi ayat tontonan mah batur sadayana kahiji terbatas ku zaman hungkul eta. Anu saat tos zaman Nabi teu tiasa ningali di ayat tontonan. Cobina urang ayeuna tiasa teu ningali mukjizat Nabi Musa nu hebat ku tongkatna gitu. Teu tiasa, hanya nguping ceritana. Tiasa teu urang ningali mukjizat Nabi Isa dengan luar biasaannya, kemujizatan apa saja yang beliau minta kepada Allah dikabulkan, orang sakit apapun. Kita hanya mendengar ceritanya. Nabi Muhammad membelah bulan. Nalika kaum musyrikin minta kalau engkau betul rasul, coba itu bulan purnama belah. Dibelah oleh Nabi Muhammad bagi 2. Pertarosanana naha mukjizat ditinggalikeun teh jababkeun beriman teu kaumna. Henteu. Jadi ternyata sakumaha hebatnya ayat tontonan tidak banyak mempengaruhi akidah seseorang, bahkan berubah menuduh mukjizat jadi sihir itu. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadza sihrum mubin. Nalika can bukti mah minta dibuktikan, coba kalau anjeun rasul lihat mukjizat, ditinggalikeun mukjizat, ieu mah tukang sihir. Jadi mukjizat mah gampang ditolakna nyaeta ku anggapan tukang sihir ge bisaeun. Saparantos Nabi Muhammad ningalikeun mukjizat bulan dibelah teu ariman, sejak itu beliau tidak mau lagi diminta nunjukkan mukjizat. Sabab teu aya gunana. Mukjizat ditinggalikeun tetapi disebut sihir. Tapi mukjizat atanapi ayat anu paling ageng mah nyaeta ayat tuntunan, itulah wahyu, itulah Al-Quran. Kalau di dia mah alhamdulillah ada ustaz wahyunya kan gitu. Ayat terakhir. Jadi ayat anu abadi mah ayat tuntunan, kitab suci. Sareng teh aya kitab suci anu paling abadi nu Allah diwariskeun ka urang sadayana angin Al-Quran. Upami mukjizat nu ditinggalikeun ku Nabi Muhammad mung dialami ku para sahabat, teu tiasa dialaman ku urang. Tapi kemukjizatan nu muncul tina Quran dialami ku urang sadayana ayeuna. Rasulullah kantos ningalikeun mukjizat keluar air memancar tina jari-jari tangan beliau. Nalika sedang sapar kakirangan cai, para sahabat kehausan. Saur Nabi, bawa ka kaula ember nu aya caian saalit. Dicanak ember, dilebetkeun panangan Rasulullah, memancar cai tina sera-sera jari beliau. Maka semua sahabat minum dan berwudu tina ember eta. Bergantian, kirang langkung 80 sahabat tina ember alit. Jadilah pikih, jadi cai mustakmal boleh dipakai wudu, eta mah pikihna gitu. Buktina saember dipakai wudu ku 80 urang. Tapi cek kasehatanana meunang nginum cai sesa wudu. Para sahabat kan minum juga. Da air mujizat.
Rasulullah nuju ngagali parit ya. Dijemput ku sahabat di harewosan Rasulullah. Saur Abu Tolha ka bumi heula cenah. Aya roti sapotong kangge Rasulullah. Rasulullah malah ngumumkeun ka sahabat, hayu diundang makan cenah ku Abu Tolha. Atau Abu Tolha bingung. Roti nang sapotong, ayeuna sahabat rombongan. Waduh, kumaha Abu Tolha? Anya, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku cuma punya sepotong roti, kenapa engkau undang yang lain? Kata Nabi, bawalah rotimu ke sini, tutuplah pakai kain, maka aku akan doakan. Rasulullah mendoakan. Sadaya jalmi makan roti udah ditinggali eta rotina, dicokot teh unggul tuang. Puluhan jalmi tuang hiji roti teu seep-seep tuh kan gitu. Sampai tersisa ke keluargana tuh. Itu mukjizat di masa Rasulullah SAW. Sadayana di alam mawi mukjizat Rasulullah mah hanya dipertontonkan kanu tos beriman. Sabab teu aya gunana dipertontonkan teu iman mah. Da moal percaya. Baheula oge Firaun kurang kumaha ditinggalikeun ku Nabi Musa macam-macam mukjizat. Jadi iman teu Firaun? Teu iman tuh, teu iman. Bangsa Israel kurang kumaha ditinggalikeun mangrupi-rupi mujizat ku Nabi Isa. Beriman teu beriman, malah ditangkap Nabi Isa-nya disalib ceuk maranehna mah. Teu aya. Jadi teu aya nu jadi iman ku mukjizat. Tapi nu iman mah ku tuntunan. Maka ayat nu terbesar para ulama sekarang pelanjut para nabi adalah menguasai ayat tuntunan. Menguasai kitabullah, menguasai Al-Qur'an. Sabab ku Al-Qur'an mah teu aya batasanna misalnya. Teu aya batasan Bapak Ibu sadayana. Anu tadi saterasna misina an akhriz qaumaka minadulumati ila nur. Jadi mengeluarkan maksudnya kegelapan karena cahaya. Nah, di dieu sami di antawis kekhususan Al-Qur'an upami dihubungkan kegelapan sareng cahaya. Gelap selalu jamak. Dulumatnya. Cahaya selalu tunggal, nur. Hampir tidak ada di Quran jamak dari cahaya. Anwar banyak. Di orang seueur nami Anwar, Pak Anwar, Pak Anwarudin kan. Pak Anwar Kasep aya itu kan. Terudin wae kan Kasep. Nah, jantan jamatina nur Anwar. Tapi di Quran mah teu aya. Nur satu tunggal. Tapi upami dulumat tina dulmun banyak. Hatosna naon sabab ari kegelapan mah akan terus berkembang. Kegelapan akidah, kegelapan ibadah, kegelapan akhlak, kegelapan sosial, kegelapan hukum terus bermacam-macam. Kumargi eta dina dakwah teh para nabi para rasul harus memahami kegelapan yang ada tengah umatnya. Tah Nabi Musa mah diutus ku Allah teh kegelapan teh berlipat-lipat, kegelapan akidah, ibadah dan kegelapan sosial. Bangsa Israel teh telah menyimpang akidahna dan telah menyimpang kehidupannya jadi bangsa terjajah tuh. Jadi gelapna teh lahir batin. Mawi misi Nabi Musa teh dua, ngabebaskeun akidah sareng ngabebaskeun tina penjajahan. An ahriz qaumaka minadulumati ila nur. Mawi dina sejarah Nabi Musa sanes ngaislamkeun hukul kaumna tapi ngabebaskeun ti Mesir dicanak lagi ke Palestina. Dua kegelapan sekaligus dialami bangsa Israel, yaitu kegelapan agama dan kegelapan kehidupan. Dibebaskan sekaligus ku Nabi Musa, kebebasan dari akidah dan kebebasan dari penjajahan. Upami Nabi Musa ku Allah diutus an ahriz qaumaka, bebaskeun kaum anjeun. Upami Nabi Muhammad sanes kaum anjeun, tapi sadaya manusia ieu bentenna tuh. Mawi dina surah Ibrahim ayat pertamana alif lam ra kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minadulumati ila nur wa biidni rabbihim siratil azizil hamid. Dina surah Ibrahim. Jadi ka Nabi Muhammad dawuhan Allah, kami turunkeun ieu kitab ka anjeun Muhammad supaya anjeun ngaluarkeun sakabeh manusia tina kegelapan kana cahaya tuh. Itu Nabi Muhammad.
Ari Nabi Musa mah naon? An ahriz qaumaka minad dulumati ila nur. Kaluarkeun ku anjeun kaummu. Jadi Nabi Musa teu ditugaskeun ngaluarkeun bangsa Indonesia. Jadi lamun anu ngadakwahkeun Yahudi di Indonesia teu bener. Sabab kaluar tina misi Nabi Musa. Nabi Isa teu ditugaskeun keur ngabebaskeun bangsa Indonesia. Sabab keur kaumna. Dawuhan Nabi Isa, kami diutus untuk membebaskan domba-domba Israel yang tersesat. Tuh. Tidak membebaskan orang Indonesia yang tersesat, nggak ada. Kajaba mun orang Indonesia jadi domba Israel. Jadi Nabi Musa diutus ku Allah ke kaumna an ahriz qaumaka tuh. Nabi Isa diutus ku Allah ke kaumna. Tapi Nabi Muhammad litukhrijan nasa minad dulumati ilan nur. Kumarieta dawuh Rasulullah, perbedaan kami dengan para nabi nu lain yang sebelum kami aya 5. Nah, salah sahijina bu'isatin nabiyuna li ummatihim khosoh. Para nabi mah diutus ke kaumna hungkul. Wa bu'istu ila nasi kafah. Sedangkan kami diutus ka sakabeh manusia. Naon buktina? Hiji nabi-nabi baheula mah lamun maot datang deui nabi nu sanes. Leres teu? Tuh, itu buktina. Yang eta teh keur kaumna. Nabi Muhammad mah tos wafat teu aya deui nabi. La nabiyya ba'di, kata Nabi teh lagi setelah aku nabi. Maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Penutup para nabi. Anu kadua, ajaran para nabi terdahulu bersifat lokal. Hartosna lokal teh sakaum menangeun. Kumage eta bahasana oge teu tiasa digunakeun ku bahasa nu sanes kecuali rubah bahasana. Sedangkan bahasa Al-Qur'an itu bahasa universal. Maka bahasa-bahasa nu sanes mengikuti ke bahasa Al-Qur'an. Al-Quran tetiasa diterjemahkan langsung ke bahasa nusanes dengan dibuang ayat Quran tetiasa. Upami kitab nusanes mah upami terus diterjemahkan ke bahasa nusanes terus ayat teks aslina tuh. Sok upamina awas Bapak Ibu, Taurat, Injilnya ayat teks aslina. Upami urang aya Garuh upami anu Garuh Injilnya cobian hiji waktu mameser moal naon. Ah Ustaz bujeng-bujeng baca Alkitab, baca Quran jarang. Jadi teu aya bahasa aslinya teu aya. Bahasa Indonesia unggul, bahasa Inggris unggul, Belanda unggul. Mu aslinya teh mana teu aya. Tapi upami Quran teu tiasa bahasa Quran terjemahna unggul. Teu tiasa mesti aya bahasa asli Quran. Tuh, itu bentenna. Jadi bahasa nu sanes nu kadang ngikutin, bukan dia ngikutin bahasa yang lain. Sehingga upami aya penerjemah nu lepat kedah uihkeun ka Quran. Eta margina teu tiasa ibadah pokok dina Islam ku tarjamahan. Maos Fatihah dina salat ku terjemahan. Gitu. Karena aya nu salat ku bahasa Jawa nya diterjemahkeun teu tiasa dina Islam. Anu katilu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus untuk seluruh alam dan kitab suci dijadikan sebagai penutup semua para kitab-kitab terdahulu. Kumargi eta Allah tenurunkeun di Rasul, tenurun kitab suci. Hartosna naon? Hartosna yen zaman lokal teh tos berakhir. Tos digentos ku zaman global. Mawi ayatnya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi globalisasi teh diawali ku Nabi Muhammad. Allah tos nyiapkeun Islam teh ke zaman global. Cukup hiji nabi ke saantero dunia. Cukup hiji kitab suci ke saantero dunia. Naon margina? Margi manusia bakal dibukakeun ilmu teknologina ku Allah, ilmu teknologi global. Sehingga sadunya seperti sakampung, sadunya seperti sakota. Kumargi eta cukup satu nabi, satu rasul. Inilah nu bakal terjadi janji Allah Subhanahu wa taala bahwa seluruh umat manusia pada akhirnya akan mengikuti agama Allah. Litukhrijan nasa minad dhulumati ilan nur.
Upami Nabi Musa mah an akhriz qaumaka min dzulumati ila nur. Anu katilu bab sadaya sajabi ti misina. Nah, jadi misi para nabi sajabi tinggal luarkeun tina kegelapan kana cahaya. Wadakirhum bi ayamillah, peringatkan mereka dengan hari-hari Allah. Jadi ayat pesan tina Quran kudu diingatkeun kaum ajeun teh ku hari-hari Allah. Apa disebut dengan ayamillah, hari-hari Allah? Para mufasir muniakeun dimaksud hari-hari Allah peristiwa-peristiwa penting yang terjadi kepada umat Nabi tersebut. Coba naon peristiwa penting menimpa setiap kaum. Setiap kaum ada peristiwa penting. Maka kudu wadakirhum, diperingatkan. Maka di urang mah saged diperingati akhirna teh. Naon bentena peringati sareng peringatkan kan gitu. Nah, jadi Al-Qur'an mengatakan bukan peringati tapi peringatkan dengan peristiwa. Naon hikmahnya Allah turunkan Nabi Muhammad? Naon hikmahnya Allah turunkan Al-Qur'an? Naon hikmahnya peristiwa Isra Mi'raj? Itu peringatkan. Jadi ajaran, jadi ilmu kepada umatnya. Sebab lamun jadi peringatan itu akan jadi ilmu, tapi kalau diperingati itu jadi perayaan. Nah, itu bedanya. Upama menjadi perayaan, akhirnya jadi hilang esensi peringatan yang terdapat di dalamnya. Ilmunya jadi hilang. Tanu ku Allah diperintahkan wadzakirhum, ingatkeun kaum aranjeun bi ayamillah ku kajadian-kajadian ti Allah. Lamun Nabi Musa kajadian ti Allah teh naon? Kumaha baheula keur jajah Firaun, kumaha baheula karunia Allah bisa menyeberang lautan merah. Tah karunia Allah teh janten peringatan kepada kaum agar senantiasa istiqomah dina kebenaran. Kumagiata di akhir ayat Allah nguningakeun inna fi dzalika la ayatin likulli sabarin syakur. Sesungguhnya dalam peristiwa itulah akan jadi tanda kebesaran Allah bagi kaum yang sabar dan syakur. Naon bentenna sareng sabir wasabirina jalmi-jalmi nu sabar. Ieu mah sabar. Syakirun, ini mah syakur. Jadi itu teh bahasa Araban nguniakeun mubalaghah, isi mubalaghah. Artinya langkung-langkung, leuwih-leuwih. Keur jalma nu bener-bener sabar, jalma nu bener-bener bersyukur. Sabab aya nu sabarna bobohongan. Sabab aya nu syukurna ge bobohongan. Atanapi sanes bobohongan kakapeungan. Sakapeung sabar, sakapeung teu. Sakapeung syukur, sakapeung teu. Tah aya sabar mah sabar sabenerna. Syakur mah syukur sabenerna. Henteu musim-musiman. Nah bersabar aya mah keur musim sabar we. Nah bersyukur nuju musim syukuran we ayeuna mah. Nah, jadi bukan karena musim syukuran sareng sabarnya, tapi jadi karakter anu atos istiqomah. Disebutlah sabar. Orang yang benar-benar sabar, syakur. Janten kunci kasuksesan, keberhasilan hiji kaum anu membawa misi para nabi, para rasul tuh nalika tos mampu mewujudkan dua sifat utami. Sifat sabar sareng sifat syukur. Bagi memang dina kehidupan orang Bapak Ibu sadayana moal leupas dina dua hal. Kahiji keberhasilan, kesuksesan sesuai dengan direncanakeun, maka itu harus syukur, sikap. Anu kadua kegagalan, musibah, malapetaka, maka disikapi dengan sabar. Tapi sabar dan syukur yang bagaimana? Nah, itu anu membangun keberhasilan. Ieu nu periogi ku urang dipelajari. Syukur nu melahirkan la in syakartum la azidannakum. Nah, jadi syukur nu melahirkan nikmat yang lain. Kumaha syukur nu melahirkan nikmat nu lain? Syukur nu tos paripurna atau sampurna. Tahapan kahiji syukur bil qalbi. Nah, syukur dengan hati. Apa syukur dengan hati? Keinsapan bahwa nikmat apapun yang kita peroleh itu hanya dari Allah. Nah, ini yang penting. Mau dalam Al-Quran fadkuruni adkurkum, ingat heula.
samemeh syukur teh ingat teh lah. Ingat ya syukur bil qalbi. Upami tos syukur kul qalbu akan hilang sifat takaburna. Lamun teu acan syukur qalbuna ka insapan nikmati Allah nu datang takabur, itulah korun. Nalika dinasehati supaya bersedekah, berinfak, saur korun, innama utitu hada ala ilmin indi. Enak saja saya harus sedekah, saya kan bisa begini karena saya pinter. Tuh. Berarti tersyukur qalbuna, takabur. Mawi orang tidak akan bersyukur yang sebenarnya sebelum hatinya dulu ingat. Hatinya dulu insaf. Fadkuruni adkurkum. Ingat dulu ya nikmati Allah. Ingat ke Allah. Nah, benten sareng Nabi Musa nalika Nabi Sulaiman nalika anjeuna tiasa ngupingkeun semut bicara yang ngobrol. Saur raja semut teh, ya ayat Tuhan namlah irji'u ila masakinikum. Wahai segenap rakyat semutku, masuklah ke sarang masing-masing. Karena Sulaiman akan lewat, nanti tanpa disadari menginjak kalian. Nabi Sulaiman tersenyum, bangga, wah aku bisa mendengar suara semut ngomong. Tapi langsung sadar, ya Allah, saya kan bisa begini karena Allah. Maka beliau mengatakan, hadza min fadli rabbi. Itu Nabi Sulaiman. Itulah syukur bil qalbi, kesadaran. Ayat koruma sanes, ia mengatakan innama utitu hadza ala ilmin indi. Saya bisa begini karena saya pintar, rajin usaha, giat, tidak seperti kamu malas, bodoh. Nah, jadi itu takabur. Teu aya sifat orang mukmin. Anu kaduan adalah syukur bil lisan, syukur dengan ucapan. Fa amma bi nikmati rabbika fahadis. Disebut nikmati Allah, maka keluarlah alhamdulillah. Keluarlah wa syukurillah. Subhanallah. Nah, baru syukur yang paripurna adalah syukur yang ketiga, yaitu syukur bil arkan, syukur dengan perbuatan. Naon disebut syukur bil arkan teh? Istiqmalul mauhub lima wuhibalahu. Ngagunakeun sagala nikmat ti Allah sasuai sareng fungsi eta nikmat kangge naon. Upami nikmat ti Allah terus digunakeun sesuai sareng fungsina, nikmat pendengaran, nikmat penglihatan, nikmat pikiran, nikmat sehat, nikmat umur digunakeun sesuai tujuanna ku Allah diberikan, nembelah nikmat itu akan tumbuh melahirkan nikmat nu sanes. Itulah la in syakartum la azidannakum wala in kafartum in adzabil sadid. Coba upami urang gaduh nikmat pendengaran cuma disyukuri alhamdulillah tiasa nguping, diangge teu ngupingna henteu moal nambah nikmatna. Alhamdulillah tiasa nguping, diangge teu pangupingnya, nya diangge atuh ngupingkeun ngaos jadi hafal satu ayat, tambah teu nikmatna, tambah. Tina nguping jadi nambah hafal satu ayat. Itu disebut bertambah nikmat karena digunakan. Tapi upami nembe menyadari, nembe lisan dasar bertambah karena nikmat nu sanes. Maka semakin banyak nikmat itu disyukuri secara amaliyah, istiqmalul mauhub lima wuhibalahu, menggunakan sadaya karunia Allah sesuai fungsinya, maka niscaya akan bertambah. Tuh, itu sobar, itu syakur. Nu sobar ge sami gitu, sabar ge sami. Aya sobar tina musibah, aya sobar tina cobaan, aya sobar tina godaan. Mawi para ulama ngabagi 3 tingkatan sabar. As-sabru anil musibah, as-sabru fit ta'ah, as-sabru anil maksiat. Sabar tina musibah. Sabar tina musibah mah sabar pangrendahna teh Bapak Ibu sadayana. Sabab bujeng-bujeng jalema binatang ge sabar tina musibah mah. Sok aya ucing kageleng sampeanan nabikeun ka sampean ucing. Suku ucing deui kapotong sabar ucing mah teu mengeluh. Menikmati we sanaos saha gitu. Bahkan terkadang binatang lebih sabar ti jalmi tina musibah mah. Nyari bade kumaha deui atuh memang terus kejadian tuh. Jadi sabar tina musibah mah itu sabar alamiah.
Jangankan nu beriman, nu teu beriman ge seueur nu sabar tina musibah. Kumargi eta para ulama mengatakan sabar tina musibah, sabar tingkat pertama. Sabar anu tingkat kedua mah justru adalah sabar fit ta'ah. Nah, anu kadua nyaeta istiqomah dina kebaikan, itu sabar. Kumargi eta amal nu paling saya dawuh Rasulullah adalah adua muha anu tiasa teras meneras walaupun saalit. Naon sababna? Itu kesabaranana. Maka aya parentah taat diikuti ku sabar. Dawuhan Allah, wa'mur ahlaka bisolat wastabir alaiha. Parentah keluargaan jeung salat jeung kudu sabar marentah salat tuh. Ulah kakarek sakali teu diturut dasar maneh mah pinarakaeun. Kakarek sakali nuruhna we geus langsung memponis. Nah, itu sabar dalam ketaatan. Yang lebih berat itulah sabar dari gangguan kemaksiatan, godaan. Bagaimana orang diberikan di hadapannya kemaksiatan yang tidak ada penghalang, tapi dia tidak mau menerima maksiat itu. Kumargi eta jalmi anu dinaungi ku Allah pada hari kiamat teh, jalmi anu sabar tina godaan maksiat. Rajulun da'athu imra'atun. Naon dina hadis teh? Rajulun da'athu imra'atun datu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Subhanallah. Seseorang laki-laki dibujuk, dirayu oleh seorang wanita. Biasanya makan wanita dibujuk ku laki-laki kan gitu kan. Ieu mah laki-laki dibujuk, dirayu ke seorang wanita. Datu mansibin, wanita yang punya kedudukan, wa jamalin, cantik jelita. Pakola, tapi dia memilih inni akhafullah. Maka nalika Rasulullah ditaros, siapa nabi yang paling takwa? Maka dawuh Rasulullah, Nabi Yusuf. Nabi Yusuf. Kenapa Nabi Yusuf? Sebab kesabaran teh lain sabar tina musibah, lain sabar tina taat, tapi sabar tina godaan maksiat, bari teu aya penghalang untuk melakukan maksiat. Itu paling berat. Kumargi eta Bapak sadana, gogoda yang paling berat, cocok yang paling berat bagi orang alim itu adalah cobaan kemaksiatan yang tidak ada yang menghalangi. Berat. Maka banyak orang terjerumus dengan harta, dengan tahta, dengan wanita setelah dia sabar dengan musibah, sabar dalam ketaatan, tapi dia tahan mendapat cobaan. Nah, kaum bangsa yang mudah tergiur dengan fitnah dunia, yang tidak punya jiwa sabar, tidak punya jiwa syukur, adalah kaum dan bangsa yang akan hancur, yang akan kalah. Nah, kita sebagai bangsa Indonesia diberi karunia oleh Allah nikmat yang banyak, subur makmur, umat terbesar muslim di dunia bangsa dayana. Tapi cobaannya juga banyak. Upami teu sabar, teu syukur, lupa karena nikmat karunia Allah, tidak wadakirhum bi ayamillah, ratusan tahun dijajah, teras merdeka, diberi kesuburan. Upami tidak membangun sabar dan syukur, kita menjadi bangsa yang hancur. Nauzubillah. Nah, mudah-mudahan dina pangaosan anu saya sonten ieu tiasa kurang dicandak manfaatnya, sanaos sekuring tidak dipaparin temanya. Jadi tong dilepatkan upami temana teu terarah, memang taya temaan. Temanya bebas ya sadayana. Yang jelas kita semuanya membawa misi para nabi, membawa misi para rasul, bagaimana membangun umat ini dari kegelapan kepada cahaya, dari kejahilian ke dalam Islam, dengan jiwa membangun syukur dan sabar yang sebenar-benarnya. Sakitu rupina nu tiasa kapihatur, nedah hapunten pami aya kakiran kalepatan, pami masih aya waktos mungkin aya ianya tanya jawab, mangga pamit acan asar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Allahu yaqulu bi aidina ila ma fihi khairun lil Islam wal muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.